Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Bandung ngebrehkin, jero 2 poin bakal datang Bandung di erong bakal katarajang angin anu ngagelebug. Kukituna, masyarakat dipiharap leuwih iatna, nitenan lingkungan di sabudeureunana, nalika hujan ngecerek anu dibarung ku angin puyuh. Staf Data dan Analisa Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG Bandung, Neneng Sugiyarti ngebrehkeun, kiwari lelewek Bandung Raya nincak usum ngijih. Potensi angin anu ngagelebuge di irong bakal narajang jero 2 poe anu bakal datang. Dinamprona, pihakna teu mampu nyendekeun iraha turta di mana angin puyuh bakal narajang. Masih ceuk neneng, angin anu ngagelebug bakal narajang meh di sakumna lelewek Bandung Raya. Ari musibah angin puyuh nerekap alatan awan cumulonimbus anu kapanasan di wilayah lokal. Dihantik itu balukarna geh henteu bisa dicendekeun kalawan eces. Ilaharna, angin puyuh narajang lelewek anu homogen, upamana wae taneuh anu lapang, atawa daerah pakotaan. Kukituna masyarakat digeuing sangkan leuwih iatna nitenan kayaan di sabudeureunana utamana anu nganjrek di lelewek anu rawan katarajang musibah alam. Bisa diprediksi mungkin ya Bu, kalau misalnya di daerah Jawa Barat lainnya bakal ada kemungkinan terjadi seperti itu juga nggak? Kemungkinan ada seperti yang saya sampaikan, hanya untuk daerahnya kita belum bisa memastikan misalkan wilayah A hari ini akan terjadi puting beliung, tapi angin kencang ya selalu kami informasikan, jadi tetap hati-hati dan waspada. Tetapi biasanya kalau angin puting beliung itu terjadi di wilayah yang tutupannya homogen, jadi misalkan di padang yang luas atau di daerah perkotaan yang banyak gedung-gedung seperti itu. Pihak BMKG Ngerong, usum ngijih bakal kerandapan tepi ka bulan Mei, kalawan puncerna dina bulan Maret. Budi Hartati, Bandung TV.